Jauhi pesantren dua tangan. Pakai mahana peratu Batara Kresna, yuk pakai mahana para Pandawa. Hartosipun Kresna nyeta cemang mulus jauhi lembar. Hamilane ajujur peratu Pak Manaba. Pak Maiku kembang, Naba iku ada. Ia pranya tapangan geman kembang Cangkok Wijaya Kusuma kembang Cangkok Wijaya Mawar. Anu dina waktos ayeuna nyaeta ngahajang aturana linggih kakasih Satya Kipat Manegara sami tungkul amarikul tatimah nama sada ajrih ningali pamor satarina mangga tersana. Sewakan busana maneka warna serba kepuspita mutiara. Lami-lami unirengan di kemakatan kau dari desa makatku ngandikan nira iya Prabu Batara Kresna. Yai Satya Kipat Manegara hatur nuhun parantos nyosan kana pangakhir akan dina waktos ayeuna Satya Ki kahareup dieuna. Cekap di dewa era kabatara nampi kana pembagi kalian sejak ngaturkan sumpah pangabatas kewajib panjangan salira mukia Yusbah kaulah ditapi dengan tangan lorong kiwat dengan simpan di pulau hati budhei mastaka. Sembahmu aku terima dengan tangan lorong kiwat dengan simpan di pulau hati budhei mastaka yai. Apa lima kulah? Daud timal. Kali perkawis bilih kirang tata kirang titik cologo periaga duduga sarang saja bina. Marum ciri sapu bicara sadesa jawa dan tutup bilik nasa carana sacarana bilik ayah cara nuka batu tilbur ciri nuka bawa tides dan tersapu seorang kemanahan salira nyuhun ke dimaklu perkawis kesalahan orang sering malu yai timbalan raka batara wabikali perkawis
tansah ti ajeng-ajeng ieu teh geus satiwana pada kaula teh silingi kaipata-pata dina waktos ayeuna. Haji. Kieu Yai sabenerna mah. Kumaha kabatara? Akang teh dina waktos ayeuna teh keur mangih kabingungut mangih tuntun susah manah nu teh sudah. Kabingung kumaha basanara kabatara? Akang teh ayeuna teh keur bingung. Ngeunaan peperangan Bratayuda dina waktos ayeuna ieu. Nanging kabingung akang teh aya kabingah dina waktos ayeuna teh. Naon kabingah nara kabatara? Nguningakeun nya eta dina waktos ayeuna anu jatet senapati agung ti pihak Kurawa teh. Taya lieu teh sanes guruna ku anjeun nya eta guruna Pandawa sareng Kurawa nya eta Resi Kumbayana. Resi Kumbayana anu jatuh senapati agung ti pihak Kurawa tepi nu aya ieu. Dupi nu jatuh senapati agung ti pihak Pandawa. Tah akang teh bari ngingatkeun ka salira yen anu jatuh senapati agung ti pihak Pandawa teh taya lian teh sanes nya eta muridna ku anjeun keneh Arjuna panahi Pandawa. Walah. Jadi ieu teh nyaita antawis guru sareng murid mana syai tepino antawis murid sareng guru dina waktos ayeuna teh tah akang teh bari ngulingakeun ka salira nyaita kamari mah nyaita Arjuna teh keur manggih kasedih kasusah kabingung nu teu manggih tutung susah mana nu teh sudana alatan nyaita putrana ku anjeun nu gugur di medan tempur pelaya di medan danalaga. Lurus, lurus rekomendasi. Dina waktos ayeuna akang teh sakatengan ngulingakeun ka salira ieu anu jatah senapati pangapi ti pihak Kurawa teh taya lian teh sanes nyaeta Buris Rawa putra Prabu Salya. Weh. Saha rekomendasi? Nya eta Buris Rawa putra Prabu Salya ti Madaraja. Buris Rawa geuning ya. Dupi nu jatuh senapati pangapit ti pihak Pandawa dina waktos ayeuna. Tah akang ayeuna teh muningakeun ka salira. Yen nu jatuh senapati pangapit ti pihak Pandawa teh taya lian teh sanes nyaeta Satya Ki Padmanegara pisan dina waktos ayeuna. Marwata sukaan bingah amar wata suta iya bingah naka wiri-wiri iya naka wiri-wiri iya lawan make jeung Seuri sagala. Percanten keun dina waktos ayeuna si Buris Rawa bakal bubuk ku kaula. Naon ieu teh make jeung Gurung Gusuh make jeung Abul ku payung butut kieu. Sanes Abul ku payung butut ieu teh kaula teh bingah ngadangguna. Kaleresan ieu teh kaula teh sareng si Buris Rawa teh musuh ka bubuyutna. Kari-kari ayeuna kaula jatah senapati pangapi ti pihak Pandawa. Oge si Buris Rawa anu jatah senapati pangapi ti pihak Kurawa. Kapangi deui jeung kaula Yai akan percanten ka salira perkawis perangan. Nanging majengna ka paladan Yuda teh ulah ngagedekeun hawa nafsu ulah ngagedekeun apa ulah ngagedekeun agung kupaya butut ieu lah. Sabab ayeuna salira majeng na kapala dan Yuda nya eta mileulaan hawa nafsu eta teh sarwa jeung kukur memeh tempur perlaya memeh ngalaga pati memeh jurus. Oh kumaha tapi percaya terkeun ka kaula rakabatara dina waktos ayeuna nya eta si Buris Rawa bakal kukur ku kaula percaya akan kadinginan. Ngan akan ngelingan majeng na kapala dan Yuda teh ulah dibarengan jeung
rasa iri teki hawa ambek kabiturun dendam. Eh tapi sarwa jeung guru mah eta puri. Ieu teh lain perang samani, ieu teh perang karma euy. Kasaksian ku sadayana ya setan sakitu gagaran bekar rubuh. Eta teh kan lain perkara anggap enteng ieu teh perang perang Bratayuga ieu teh perang karma euy. Allah. Bener. Tapi hampir satu sekali dari percatan ke si Muris Rawa tidak lantas ayin aku kalau bakal bubuk Raka Batara. Duh, kumu jangan percaya akan tadinya Pak. Bentar. Atau nyata barang iya Raden Satya ke ayin dengan sorting bawah cana Bapak Nega Kukurokan ayah nusuk bintai patah-patah taya nyata syaris nyata Ari Pratasena. Unira ngehandika kakakku pucay terpesak besok ya iya. Walah, saya ini ya teteh. Didamu-damu nama itu Swanter Raka Arya. Raka Arya Pratasena Nusaputu Mimba Kaipa Tempata. Walah, ya ini. Kapan-kapan menurut? Mangga-mangga. Tapi aing teu satuju, pangna aing datang ka ditik ku aing si Satyaki pangalih gugat kayanana. Ulah kumaha ieu Raka Batara? Sanseuh yeuh, santai-santai. Kumaha? Naon pangna salira teu satuju dina waktos ayeuna? Naon cing? Deuh. Bae geus sia awakna si Satyaki. Utek, leutik,
kosar mangi kejo sarupoena beda jeung si Buri Sarawak. Pengawakan jantung tubuh si Martada karik-karik dilawanana si Satyaki sarwa jengor bantun pandawat mina waktos ayuna jeng pendekte kurung deh hirup deh hidung deh nah ya iya mani kembali nanti bener-bener ngahinana kaliwat cuma pokona aing teu satuju lamun si Satya kinu baris mayunan Yuda dina waktos ayeuna pikeunna tinggal si Buri Sarawak. Yai Bima ingat ieu teh perang Brata Yuda, ieu teh perang Karma, ieu teh tos aya titis garis tulisna. Tah ayeuna teh akang percanten ka Satya Ki yang dina waktos ayeuna teh nu bakal majeng pikeun mandingan si Buri Sarawak teh ajeuna kari-kari urang teh tadi teh tos badami ayeuna salira ngaku geus naon janten margalantarana naon jadi asana ai pokona ai teu satuju sakali ai ngomong teu satuju pokona ai teu satuju ai teu pede ai asa teu yakin. Napa kayaan kau si Satya Ki lalu dibandingkan pengawakan jadi si Buri Sarawak di nama tos ayuna Satya Ki padahal maka ulangnya kelarinya siap bisa nyeta poin diizinan tapi ay syaratnya wah syarat nao iya teh syarat nao jadi kia ay nama ku aing bakal diizinan bikin macam kepalatan Yuda tapi ay syaratnya nah syaratnya yai diantara nanyeta tes tes kuain tes fisik diuji diuji kuain tina fisikna sabab ngayunan Yuda teh lain cuma sakna akal otak nu dipake tapi fisik ya terutama ke ya teh perang lain main ludo ya teh lain main orai tangga ya teh bisa sia lewatan ujian aing dina waktos ayeuna dengan hati ku aing bakal hijrah pikeun kapalatan Yuda nantina si Buri Sarawak. Yai Satyaki kaula raka batara naon lagi jeung ngompreh kitu aduh kasih mah kaula sa datang ragaria ge ieu ngalaleper awak teh asa geus bagi pegawai saat itu tadi tegas minum paracetamol. Kuma kira-kira nak sanggup tu ya? Wah sadaya daya wen tapi dia mah kuma behna. Tapi kau lah yakin kau lah bakal bisa nyeta lolos tina ujian tes. Anu di pasangan ku raka adia berata sena. Saya naik itu cara. Saya kira Habibah tong diisuk pagi tokon ayo waktu sajam deh bisa lampu bermaten ya teh iya salsewe lagi malah yang lomba lagi mas salsewe kuahin di daguan di pasis yang pake mahan di nolga kahiji balap lupat coy oh maraton balap lupat wah kaca cilaka iya mah kumaha gitu pulang aden atau ningali pengawakan lagi ke sepeda ini ada kubu eh langkah kaula 10 oh mana yang buat sekali ngalikah ke snopi 10 banding hiji 10 banding hiji atau teradil ke cara nama tolong catur tanpa pukul nyarita tanpa nyata sya lakon emang hiyang nyetar tatu marang kadituna akhirnya sya bis gede kulu tadi kuahin di dengengkan kari-kari kuahin di tes sya bis letik kawani teh naon eta teh satria lain gitu teh saraya-raya geus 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 tokal leuwi iraha ieu teh bari dites atawa besok pagi tokeun ayeuna ku aing didaguan di nulaga Satyaki kaula rekarya sok didaguan ku aing aya di luar patepat tadi pake bar bae lupas sejai calukan si cepet si dawat sia jadi wasit di nulaga saya sae ayo buruk Kalau makan,
Allah.